Sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katuduna carios nyambung judulna nyaeta Si Jago Rangket. Ieu dongeng karangan Mang Otang. Ayeuna teh para pintra nincak bagian kalima. Sadaya Si Jago Rangket. Mangga para mitra sadaya, ieu dongeng urang teraskeun deui, etang-etang hiburan pangbeberahan. Sadatangna pasobirin ka imahna, kasampak nu jadi pamajikanana, nu katelah mbok mae. Atanapi nu katelah nama mbok mae muna, katut anakna nu ngaranyi Puspitasari. Ari nenehna disebut teh sok Nyi Ita bae da ngarah ringkes meureun. Ari umur Nyi Ita waktu harita kakara 16 taun. Lamun dina kembang mah keur memejehna rek sumedang beukah atawa mekar. Budakna keur geulis teh hade rupa, hade budi basa kakolot kabudak cenah. Estuning adab tata titi. Tara tinggalin di tata kerama nu ilahar di parake ku urang Sunda. Ieu mah estuning pikaresepeun cenah. Bentang matu cenah para mitra apunten. Bentang rentang. Rentang-rentang keneh ge katingali ti kajauhan pasobirin keur nanggung daganganana. Barang pasobirin mukakeun panto pager alias pantolontrong, bubok mae ga buru-buru ngagorowok. Aduh, bapana milih kedai gering urang teh iya. Ya gening bapak teh kuat teh kieu, jag-jag belejag kalayan aya dina kasalametan.
Nuhun Gusti nu berbangalam, pun lanjut aya dina rahmat salamu. Sareng jagjag waringkas. Kali kaayaan anu jadi pamajikanana datang-datang jol-jol nyarita kitu we. Pak Sobirin langsung harita ge atuh ngajawab. Nah, aya naon atuh mana? Make jeung reuas-reuas sagala barina oge. Tanya Pak Sobirin semuka ge. Ih, ari bapa nak ye. Uguh kami teh ngimpi, ngimpi goreng. Nya ditatanyakeun kana rada wacis. Lah, eta mah impian cenah goreng kurang-kurang milikna mah tak ditinggalkeun kunu jadi salaki cenah. Teka mang dukun somali oge. Kencangan geura ka imah yeuh, geus ngadongeng ngadi jero. Barina oge. Sok-sok atuh yeuh, sok ka jero barina ge. Keuneu ngadongeng mah ge di jero mesase, ngomong Pak Sobirin. Terus atuh harita ge Anita ngamparkeun samak di tengah imah. Harita ge para mitra sadaya samak nu opat kudu diamparkeun kabeh. Lantaran bakal aya tatamu nu dianggap nulungan cenah manehanna. Cok amparkeun kabeh yeuh. Kurang boga tatamu yeuh. Lamun eueuh tatamu yeuh mana si bapa ge bae kumaha? Atuh belenyeng nyita ngaheulakeun maneh asup ka jero imah. Tuluy ampar-ampar kalawan beberes. Dasieun teu kapake kunu jadi bapana. Pak Sobirin jeung Bok Mae oge carali sanggeus bapana udud. Rak we Pak Sobirin mimiti muka carita. Ya ma, mana? Oge nyai, bapa teh hampir moal bisa balik ka imah teh. Lantaran bapa teh dirampong rek dipaehan. Rek digubrageun kana jero jurang anu kacida pisan jerona. Jaba eta jurang teh duh hanapna ge. Pinuh ku batu sarareukeut pating solodor. Lamun ragrag kana eta jurang teh cigana mah geus moal mangapulia. Tah ngan untung we aya saurang jawara ngora kene. Dupi jenenganana nyaeta Pirngadi, Mas Pirngadi. Barang bapa keur digeueung-geueung rek dibedol sinaragrag kana jungkrang. Cileungeun rampok digintak ku anjeuna. Teuing ngaputarik teuingna cengkrang eta rampok atuh. Ngajengkang geus kitu barang nangtung rampok dicabok sakali. Da teu nino ngajumpalik maneh ti gubrag terus kapaehan teu usik teu balik. Ngajepat we dina luhureun pucuk-pucuk tanggal eurih. Tului bapak dipilwa dia titah mawa dari buun kenlan. Nudir si duit ladang dagang. Menang lalakon dagang disemeakin lalakon tilu peting. Tah duit na bari sok dibikin tah ini mata kamu tapi kadinya. Pek barilang kadinya. Hari tapat. Jeung anakna sanggeus rengse ngaritung duit. Pok ambu mae nembalan. Aya 70 perak geuning. Heeh, 70 perak iwalana jeung 3 ketip 5 sen. Anak nanya bari weuh dari weus-weus. Aya dupi sesa dagangan tadi siga ditanggung ku bapa basa muli di mana disimpenna? Ananya Nyi Ita. Iya tuis diampikeun ka gudang na eta mah. Komat buru-buru pang mencitkeun hayam nu hideung teh ta. Anu can ngenoga ka ieu. Kami mah itung-itung rek pulang tarima we ka anjeuna. Ngan omat ulah nyarebut aden ka Mas Pirngadi mah teu sepeun. Cukup disebut Ujang we atawa Encep. Atawa Akang ta. Omat perhatikeun nya. Kumaha jeung kunyai, lamun emak nyebutna Ujang atawa Encep, lamun nyai nyebutna Akang. Kitu tanya nyebut teh. Mangga bapa abdi bade ngayagikeun leuteun bari leos Nyi Parawan teh asup ka tangkeng nu aya lomari.
pinuhku kacara paramitra dahareun rupa-rupa kayani. Leupeut geus sababara gepok mangkaning make kacang hideung. Terus teh aya ge leupeut kieu warwargi. Leupeut teh paramitra dua leupeut dihijikeun di talian. Kitu aduh. Ampun. Eta lebetna kacang hideung. Ampun. Tos teu aya nu kitu ayeuna mah. Tos teu aya warwargi sadaya eta cenah lah. Coba ting micinan daun cau. Aduh. Digentosna teh ku plastik atuh ayeuna mah. Kula lemper jadi nanti. Ya ya leupeut yang para mitra. Aduh sugan mah leupeut ieu mah nyacak ya. Ampun teuing lah. Tos saya para mitra sadaya. Sesah atuh jaba seungit deh. Ai seungit mah tina daun cau para wargi. Katuangan-katuangan model kieu teh tos teu aya itu teh. Sesah milarina ge ka jeung kesen mangga urang plastik. Atuh para mitra sadaya terus goreng oncom jeung rempeyek kacang teh ditambah ku amisna nyaeta cau ambon gegeplak ranginang jaba borondong wah geus sagala aya yeuh nyaan ye loba-loba teuing dahareun teh para mitra nya da kae katuangan di kampung mah para wargi sadaya condona rupi-rupi baheula mah kitu nya modelnya geus-geus cau ambon malah eta rek cau ambon rek cau raja cere rek cau raja Palembang sami wae nya namina atawa pi cau raja bulu eta mah nya bangsa cau raja-raja mah geus cau hebat we sadayana ge lah kitu. Aduh pokona mah aya katuangan-katuangan. Boronong kremes ya kremes aya kene boronong sieur kene di Majalaya meureunnya kremes sieur kene nu ngadama wajib sama ye dodol siresak jeung wajib ketan nu dicampuran ku buah kadu teh wah para wargi sadaya puguewa tak seungit pepelenghiran katuangan kampung para wargi atuh sehat gitu. Ieu teh tuangan urang Sunda. Yang dijelas para wargi sadaya katuangan urang Sunda mah sehat. Sarang ngadamelna ge atuh dari peratos kitu. Nah, kitu nu mali oge. Tos ah, ieu ngobrolkeun tuangan wae. Pangga urang lajengkeun. Brak ku eta tua katuangan teboh rupa-rupa nu amis sareng gorengan. Ditambah cenah rupa-rupa kue buatan Ambu jeung Nyi Ita. Hidupi si akangnya di mana? Ku abdi pada dipaparkeun, omong Nyi Parawan. Yo unggal tuh wari daek mah. Tuh di masjid Wahamim gera. Ayeuna sejarah mah di masjid kene. Sok aja ngadi tuh. Saur pasobirin gitu diantosnya. Masuk ka masjid, ngawang-ngawan, iya calana pangsi. Sareng nganggo teluk balangan hideung nganggo iket wul. Pokona di Simenyang samarena dikompoyangkeun ceuk Nyi Parawan. Nya. Eta pokona mah yeuh. Gelemana nu aya kumis eutik jeung susul ka ditu. Engal ayeuna kitu ceuk bapak kitu nya. Pasobirin ngajurung laku ngasohila para wargi ngaso salse ngasohila ngaso
pamirsa mangga dongeng urang teraskeun. Harita belenyeng wengi ita tuluy init nyaeta nuju ka tajugna nyaeta wahami. Sadatang kapan to tajug teras atunyi parawan harita uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waler pir ngadi. Baring ngareret ka kapan to tajug barang jol aya budak parawan rada tegep. Amang, teengah saurpun bapak mun pasobirin. Yanto saurna gera engal ka bumi saurna cecai ka bujeng tariis. Mangga mangga geulis mah. Walor pirengar walor pirengadi bari jung ini turun timah ti tajung. Lempang nanutur kenyi ita tea. Barang geus ap. Kaburuan pasobirin. Kunyi ita dituduh kena kana panto bumi pasobirin terus we pirengadi kadalisan. Assalamualaikum. Nuri tengah bumi engal ngawal reku waalaikumsalam. Pangga geralingi Asep. Yo kasaung mudut yo. Supwe pirengga di lebet kabumi napasobirin gek calik bari silaturahmi heula nyaeta ka ambu mae teras sakali deui sasalaman ka pasobirin. Salongkrong nyita ge sasalaman bari sasaurang. Nuhun we Akang, tepun bapa parantos di salametkeun tina mara bahaya. Nya sawangsuna. Aduh, iya mah akan ngomong dharma lantaran we. Dan nyalametkeun sareng pati huripna manusia mamung Gusti Allah nu maha welas tur maha asih ka umatna. Waler pir ngadi bari gumujeng. Mangatu Akang nyangakeun bari ngaleueut geura saaya-aya. Peupeurieun sae mah teu aya. Harita ge para mitra sadaya. Saur Nyi Atih, sok atuh ujang ah. Ngaleut ujang lah. Pokona mah yeus bari ngobrol geura yeuh. Tos kitu mah ragamang pirengadi nyanak lumur nu diisi cikopi. Teras gelasna diantelkeun kana bibirna. Teras dileueut di sarengan kulalawuhna. Tungtungna mah sadaya dipapai teu aya nu kaliwat kitu teh mah dipapantes. Dipanteskeun moal burung hanaang atuh. Margi tilas mapah sakitu tebihna. Kituna teh bari teras we ngawarangkong di selang ku sempal guyon antara pribumi jeung kita tamu. Itu ieu pada ngebrehkeun masing-masing lalakon dina perjalanan hirupna nutos kalampung. Ari Nyi Parawan alias Nyi Ita kuprak-keprek we di dapur, kuprak-keprek di pawon nuju ngasakeun sangu sareng masak kangge rencangna nu bade taruang. Telami pirngadi teh naros ka pasobirin sareng ka aambu mae. Dupi kagungan putra teh sabaraha hiji? Saurana teh para mitra sadaya dijawab ku pasobirin. Mung hiji-hijina we. Ieu ti mana? Jadi kersakeun mung gaduh saese puguh nu mae oge. Eta panginten abong tos turunan. Upina makana kitu. Numawi sumuhun. Arang langka muhun jalmi teh. Seseurna mah kaungan putra teh langkung dihiji. Tapi nya kitu mang mah di dieu dah. Nya kitu teh we. Dipercanten ku nu maha kawasa teh. Dipasian teh mung hiji. Da muhun atuh Ujang ieu nya. Sami sareng ieu pun lanceuk. Kang Hamim muhiji di putra nanya tanya Siti Hinun. Gerangke ge kadie sok nyamper ngayeu ngaraos. Mohon sareng ieu pun anak Nyi Ita. Waler abu mae para mitra harita teh amanehanana ngilu jabung tumalapung ngengklokan cak. Anu jadi salaki. Putan tapi janten sae we aya. Sok sanaos putra seueur ge ari teu kadidik sareng teu patos ka urus mah. Mending hiji asal nu patri, temal pirengadi. Keur kitu Nyi Ita ti dapur ngagentraan. Ma, mangga ka dieu heula ieu sangu parantos asak. Abdi nyuhunkeun dibantos. Terus atuh para mitra bumae kagi ka pawon bade mantuan nu jadi putra. Nyi Ita bari akut-akut rupi-rupi tuang.
kayaning piring alas senok sangu sasaide geup. Goreng daging hayam cenah para mitra sayur lodeh, atu goreng kerupuk harita ge para wargi sadaya. Katingali goreng hayam, katingali menik koneng, es tuning pi kabitaeun pisan, malah deui atambahna nyaeta coet batu dieusi samel muncang, ari lalabna cenah para mitra kayaning eta para wargi salada. Aduh, salada sareng samel muncang, darawa salah ieu pak. Mitra, samel eta para wargi samel ieu suuk saladah mah. Disagedengeun saladah ge para mitra aya cenah nyaeta poh-poh. Sanggeus beberes tuangeun anu ngabarak di tengah bumi, atuh sarta bumae parantos ngalas-ngalaskeun masing-masing piring dieusi sap. Bodas purpulan masih keneh ngebul. Teras pasobirin ngamangakeun kaka tamu, asina geura-geura tuang maklum birih parantos karaos lapar. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso, ngaso. Pamiyarsa, harita pasobirin teh tuluy atuh nyarita. Sok atuh ujang atuh gerak tuang kadinya lah. Atuh lumayan we, malu matulah dari mang makia gening. Pokona mah jalmi teh kagaduh ujang. Mangga mangga mangga. Bari teras pirengadi si banyo heula terus nyebat bismillahirrahmanirrahim. Teras pirengadi ngepulgan sangu, teras dicocolkeun kana sameledo. Dituturkeun ku lalab anu tadi tea, atuh teu kinten ponyeuweunana mas pirengadi oge. Boge pasobirin nya kitu kene ibu mae jeung ita kabawakeun, rada rewong poe harita mah lantaran aya goreng hayam. Jaba seungit atuh hayam kampung tea keur memejehna hayam. Mangan ponyo kanukir taruang beres taruang minangka bibilasna cuci mulutna cai acau ambon meni baradag pisan can ge 10 menit tas taruang ka kuping ditajug sora kentrungan kokol atuh para mitra geus kitu aya sora nu azan yen mere beja kasakur umat Islam kedah sarolat kila. Waktu harita wanci maghrib, tetalangke pirengadi teras anjeuna ngajak ka pasobiri, tupados sareng angkatna harita teh ka tajuj, bade ngalaksanakeun salat maghrib sareng isya.
Tanggis kitamu serang Pak Sobirin arangkat kama kaltaju. Di luar ayah parawana denok, nyaitanu disebut Nyi Siti Hindun Tea. Nyamper bade ngawas ka pasantren, nu pernah nate tebih di eta taju. Hari nyita nyebutna ka Nyi Hindun Teh sok ngabasakin teteh bae, da puguh kapilan cek anak tua. Teteh mau ramam bela, abdi gerak ayah laut gerak yuk. Para mitra kecanyi hati, hari tage para mcikin utabrang, hari tage para wargi dijawab bunyi suci ini. Abis, ayo cepat, penting sholat hela, kurang diajar iya, ngaos. Ayo ayo ngalang, iya, bila sakantun. Kecanyi suci hinun ngajak buru-buru ini papasan. Atuh Nyi Ita hari tage, geus kitu mah breng we bareng dua mojang teh guragiri. Kitu hindun tumanya kan gitu. Ini kita, kita kan wartosan, sakur anu tos ininya, karena pamadegan, kita gini, kira elemen, kancir ngadi mau minta aneh-aneh teh kalian tiga gosila sering jawara teh oh satu ini kita nyarios deh iya tetehnya jadi tuh keterangan pun bapaknya bahasa bapak badai dikade ku si rampong si bedong direbut rampongnya dicabok sekali menitos ngajungkel pokok nama teh emut di bumi alam ras kapayahan ngaringkuk di kebon kaso. Haduana si bedong teh dipites-piteskeun di sabubuk. Jeur urang mites-miteskeun rokrak anu parantos barobo. Apaan si bedong teh didamalna tina wajan teteh. Nu kedahna mah dibeuna anu kedahna dibeuleum sareng di naon teh ditakol ku palu ageung. Ari nu katiluna pan basa bapa naon teh naon teh bapa mun mulina teh ka kebon eureuh jelas mapahna teh. Eta kang kiri ngadi seolah-olah dikantunkan ke bapak dikantun kepun bapak mah kang kiri ngadi masih kena dikebon teri keterangan perantos kasusu bapaknya tuh bapak teh terang-terang saurnya teh tos ayah di sehajung anu cahina ngocor tina pancuran kukulahan di sisi jalan teh kepaka tuh kang kiri ngadi teh kesampak nuju siram menibangun cuma ninah naker. Tos harita panawak tos panas dinten atuh bapak teh bari kaget nu aya kumargi nyambandungan kana wawasen eta jalmi mah tua sareng unggul ngalangkungan cini sejen tah ku hal ieu abdi mah teteh sasireun sabeungeureun hoyong guguru ka anjeunna da teu lepatna sok sanajan urang panawak istri oge ari milih kana elmu mah wajib lumayan kangge ieu wariseuneun. Iya, nah anak pintu urang mau baris datang, oke okay. Leres ente mupakat lah nyan, satu jul pokok nama kita eta cita-cita teh hade pisan alus pisan cita-cita teh pokok nama kita teh ge pada wawartos teh kal mama pada sedidian guguru kanjena gimana tempat pagurona teh kita. Mas Tina Dite panaros menghindur harita teh kanyi ita dijawab kuni ita buka dabi mah cacan terang dimana-dimana nama margi kacan dodong para mitra anu mulia kalayan tikarasa lalimpang ye dua mojang tetos digi kapasantren tempat anjina ngaos terasa lebet kajero ruangan pasantren campur serang goreng tangan anis-anis nyata nuju ngaderes sedi ajar ngarawat Quran ngaso hula para wargi sadaya ngaso hula ngaso Thank you.
Pargi sadaya bada isa. Lolobana barudak anu ngaradon ngaji urang lembur eta barali kasa imahna masing-masing. Kajaba para santri nu jarauh lemburna maronok didinya. Jadi saya gikin kobong khusus para ginampung para santri tinu jauhna. Nya benang disebutkan lumayan we atuh pahamim teh. Minangka kiai mah didinya. Leutikan nyeun pasantren. Atuh mudah-mudahan we cenah kahareupna bakal jadi pasantren gede. Satadina ge lumayanan ngadegkeun pasantren didinya. Supaya batur salemur urang desa sagaranten. Loba cenah budak lalaki nu keur mareujeuhna. Maan malah santren teh ka eta tempat. Ari nu jadi kokolot pasantren atawa lurah pasantren sagaranten katelahna pamurdita. Anjeunna ge sok rajeun ngajarkeun elmu nyaeta elmu keur main po saeutik-eutikeun. Ngan teu digede-gedekeun da ieu mah. Itung-itung iseng we saurna ulah polos teuing hirup. Teu bisa jurus-jurus acan mah. Atuh Pasobirin jeung Pirngadi geus radalami maruliha tieka tajub teh. Harita nuju uplek we ngadaronging tiluan sareng ibu mae. Bari ngaleueut saaya-aya kayaning cau amon aturangina. Malah mah aya Pirngadi ngaleueut ngang atuh mah ngaleueut si kopi. Maklum Pasobirin minangka masa olah-olah mulang tarima. Makona mah ka Pirngadi teh abade aya nu nandasa nyeta kurampok bisa disalametkeun kalawan teu cecel teu bocel. Pasobirin saparantos ngalintingkeun bako ku daun kabung teras diseungeut peladug haseupna bijil. Harita meni nyerbung meni ngeluun kaanginkeun ka bawa ku angin terus anjeuna sasauran kieu. Waktosna see. Rupina dugi ka dieu bae heula para mitra carios nyambung anu judulna nyaeta si jago rangkep. Karangan Mang Otang dina bagian kalima. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Melu jeung kantun bae ka sadayana, mangga permios.